Wilujeng Sumbi di video pernikahan Agung dan Utari. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Arsalahu bilhuda wa dinil haq liyudkhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin tabarukan bidikrihi. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waj'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah manani wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sagana sing dibalu sama tentahiyatu salam langkung tipain hoirang sami-sami menggatin puja sinarang puji kehaturat Allah subhanahu wa ta'ala. Puja urang sangatin kanu maha kawasa, puji urang sangatin kanu maha suci. Salawat miwa salam ay alimakun nabi ta'adim moga dilimpahkan dicurahkan ke junjungan alam wasana kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegakkan tim salat miwa salamna moga dilimpahkan ke keluargina ke para sahabatna tabiin akbari tabiin malah mandar ke orang sana segenap umat dan jami'il muslimin muslimat anu nyucuk galur matai tapak sunah mantena midah mudah orang sana sing pengen syafa'atul mana yaumal kiamati nantena amin ya robbal alamin. Tehilap anu guru sing pribadi sangat tipe hormat keluarga besar Bapak Wawan Khairuddin anu guru sing pribadi sangat tipe hormat mudah-mudahan itami-tami kemuliaan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke terutama pisan kafar alimin ulama para masyayikhina kiram anu tetiasa disebat ke asma satu persatu na tapi temengurang rasa hormat isim pribadus kasadayana mudah-mudahan ditami-tami kemuliaan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Oke kekakan tun ke pencatat ayana nikah urusan ayana bagian ayana agama nyata usana bapak naim serap bapak amil anu tulisim diajim ke hormat. Mudah-mudahan ditami-tami kemuliaan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaah sadayana anu nampak hadirin hapuh anu barokah sepuni wa anamna anu tetiasa disebat asma satu persatu na tapi te mengurangi rasa hormat isim pribalus sadayana. Mudah-mudahan sadayana ya ditami-tami kemuliaan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Imbayun isim pribalus atas kami keluarga besar Bapak Sahroni Kuhituna nalikin ke Bandarit ngeganti yang sama sebarik binanak dongak di kampung Kabandungan Babakan Rehna dongkapnya di Aina Korea kampung Babakan ke wilayah namina kitab Gunung buah malam ayah buah dadar ke buah ya. Terlindang di kajabi ke hiji nyaitan nyanggakin silaturahmi. Begitu ne, mudah-mudahan ini serah telah medisim pribadus beserta rombongan keluarga Bapak Sahroni ditampi ke keluarga besar didil. Mudah-mudahan surat telah medisim pribadus sehingga jantankan wasilah dipanjangkan yuswa dijembarkan rizki dijauhkan tina balai amin ya robbal alamin. Anu kedua ne, nyangapkan calon panganten pameget anu asmakna nyaita jenengan hati agung di luhur seujung rambut sinarang toto mene upami ayat jahanam seusap dampas sarang rome denana upami ayat di gigir sabungkir cingir gantut ayat nanti tengah saya ayat duka panjang duka ayat naponok duka leles duka geras tapi insya Allah kuat namun sisi pribaros ayat
mengimutan ka aina calon panganten istri nya milih aina kang Agung ngaluarkeun aina ngaluarkeun panjang masa ageung geuras sareng geuras dicabut kos cai beas ulah aina jadikeun reuas geus ngajadikeun tradisi nya ku kituna nyangapkeun di calon panganten tiluhur saunyu rambut teh handap sausap dampal koyong ditingkatkeun ka janten putrina bapa Wawan di dieu arek ditingkatkeun. Anu kadua tatiluna nyaeta nyangakeun cacanakan anu saala kadarna anu disebatkeun ngabesan aya ngabesan teh nganterkeun babawaan saaya malah mata dibungah di sumbri baros ngabesan teh menipas di papang nage ku petasan luas nya dogituna nyangakeun cacanakan anu saala kadarna ieu bae anu dijinjing anu ditanggung anu dicalek nyangakeun merupakan sedekah di keluarga besar Bapak Sahoni. Moga-moga sedekah ieu ditampi hakikat ku Allah Subhanahu wa taala panjangkeun sabab sinareng wasilah dijauhkeun tina balai khususna kadua calon panganten anu bade diangkatan. Ogi mudah-mudahan ieu calon panganten anu bade diangkatan dina saat moga-moga dina akad pernikahan sakajengna ridona Allah Subhanahu wa taala. Tinggi paranjangkeun jodohna, dijembarkeun rezeki milikna, dijauhkeun tina balaina, naon cita-cita nasing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Nalika cunukan waktu ningangkan nama sagaduh keturunan, moga-moga sagaduh keturunan sing saleh tur salehah amin ya rabbal alamin. Well, I show you my silly moves. Keep you warm when the morning comes. Give me clothes when I feel so numb. Hug me tight when the lights are off. I feel happy when you smile, love. I love every little thing you do. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Sami ajakkan ke Allah Subhanahu wa ta'ala dan mana Allah Subhanahu wa ta'ala dina injing il urang parantos ngersakeun urang ka Bandungan babakan sareng urang Gunung Dua biasa petepung laung petepang wajah dijanten syariat dua Alhamdulillahirabbil alamin tersambung sudah jalinan silaturahim yang sangat erat sekali antara dua keluarga yang berbahagia ini. Akan lebih erat lagi bila dua bapak perwakilan khususnya dari bapak kasepuhan dari calon mempelai pria dan juga bapak kasepuhan dari calon mempelai wanita. Kami persilakan, jangan dulu berjabat tangan Pak, ini untuk setor kami di Bogor Tengah Pak ya. Jangan sampai bersalaman buat kerjaan saya Pak ya. Salam Sunda saja, silakan Bapak seperti ini. Tolong diabadikan. Alhamdulillahirrahmanirrahim.